itu gampang pangatnya itu peti lantaran lengkap penyawan yang mana kabur disebutnya Israel teh hati nate lempang peti dina bahasa Yahudi dia teh peti salare sedangkan dina Quran oke ada kalimat asro subhanalladzi asro di abdihi laylan asro teh artian ngalempang lamun asro teh hartina lempang lamun dipikeun alifna perjalanan kayak istilah sirah perjalanan karakter jadi Israel hartina lempang penting ayat itu pengertian ieu teh Allah hartina ieu teh ya tah asro ge lempang dia teh hartina lempang karena Allah coba penafsir sama dia teh hartina Allah aya di versi anu salah sahiji macam urang mah diisukeun cenah dari mah versi cenah cek Yahudi Israel teh cek poe nama kieu caritana teh baheula pangeran disebut Allah teh pernah penjelma jika jelema ulun teu ngahaja ngapungan Nabi Yakub ngahaja pikeun menghalang-halangi semangat juangna lah menghalang-halangi di dieu teh jadi caritakeun tentang di versi urang mah dicaritakeun kumaha perjuangan Nabi Yakub teh nu jelas mah mun secara di urang mah tidak ada pembaharuan jadi nulikeun dakwah Nabi Ibrahim mah jadi ore ajengan ayeuna we kan anggar we eta ti ora lagi teruskeun si anu teruskeun jadi teu hal nu anyar. Nah, jadi Allah cek versi Israel Yahudi pernah turun ke dunia ngabungkeun jadi jelema nyarek supaya eureun Yakub dakwahna terkeun ka gelut cek Israel dong Allah teh ele jadikeun ka muncul urang mah tangan sebelahna Allah teh ngablek jika saya oke Allah kepada tidak berfungsi dan ngablek nah kita harus dikampanyekeun jadi hartina Israfil teh yang mengalahkan Tuhan eta versi Yahudi mana teh mendidik mengkampanyekeun teh saya ini, kita ini Israel, artinya yang mengalahkan Tuhan. Jadi cek versi Yahudi, Tuhan itu kehilangan tangannya satu, tidak berfungsi. Nah, jadi versi Yahudi, lamun ditanya tentang manehana hakikat tentang perjalanan tentang kebesaran Allah, betul malah bahwa Allah itu bertanggung jawab gini-gini ayat istilah dibilang ayat rububiyah, ayat uluhiyah.
Allah itu pemilik, pencipta, pemilik, penguasa alam, dan memang mengatur alam dengan tangannya itu. Jadi dibuat manusia tidak berdaya lah. Itu cekonehan lagi. Tapi untuk Yahudi hanya berlaku satu tangan. Maksudnya Allah itu tidak kuasa mengatur bumi. Dia memang pemilik segala mengatur, tapi sudah dikalahkan oleh Israel. Maka ada fatwa lebih ke kain aja dengan Yahudi jadi Israel mah ngalawan ke pangeran terpisik Israel. Si murid nggak ada yang beja dan cuma ada terangnya secara membaca bagaimana yang itu fatwa orang Israel. Kalau nanya kenapa Israel ngelawan sama pangeran, yang mana juga alasan eta bahwa lagi harupun kurang mah Yakub pernah mengalahkan itu. Jadi tangannya coplok biji, ngaplek biji, jadi diharapkannya terus bisa ngurus dunia. Nah, sama lama Israel deh pengertian anu kurang dipakai mah lempang putih. Jadi Bani Israel deh anak turunan jelema anu kebiasaan lempang putih. Jadi menurut mereka jalan, pasti jalan putih. Kemana-mana pasti jalan putih. Masuk akal lantaran berarti guru dia. Mau tengah poe bulan geus balagungan panasna. Itu biasa. Nabi dan kayu lagi daerah wilayah Murun mah sekian persen kehidupan putih. Bila mau orang makan jam 7 aktivitas kurang jam 7. Nah, daerah Timur Tengah mah sektor pekerjaan di luar ruangan mah pegawai kan bisa di dalam ruangan, pegawai anu di dalam ruangan misalnya udah kan seperti kegiatan anu bersifat kudu di ruangan terbuka rata-rata penting alatnya tentunya biasa kan beda daerah sekitar Ubud rata-rata oleh bangun anu pasti penting di alam terbuka ya maka campur model kawin atau naon kamu mengerukkan alam terbuka di luar pasti penting jadi lah mau di dalam gedung kayak kan menurut pernah di alam cuma pasti apa ini lomba budaya nomor satu aman penting dan orang pasti gitu adaptasi. Israel di Bani Israel coba kalau sejarah Israel itu generasi Israel ya. Di antara anak Nabi Yakub teh anu ti Rahil ya seperti jadi Rahil gitu. Eta Yusuf jeung Bunyamin saya mau sabapa genep di layak anu dua di Surabaya di Baraka. Orang mau tempat tiba pulang karena Surabaya Baraka seperti. Nah, jadi nyaritakeun salah sahiji anak Nabi Yusuf, Nabi Yakub nyaeta Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tak disebut bapak anak para nabi. Salah sahiji. Kurang osok aya jelema anu ngaiklankeun surat Yusuf. Kan bahala mah termasuk salah sahiji surat sok
dibaca lamun 7 bulan. Kalau masuk 7 bulan, antara 4 bulan mengandung 7 bulan, maka surat Yusuf 7. Surat Yusuf, surat Maryam, dan di antara paling dominan, temenang, kedua ya. Kayak lamun laki ngerah kaset, ngerah gelis, eta teh salah. Ya. Tapi ketun takwa itu apa ya rata-rata gitu. Teh salah. Nah, ieu teh iklan atau kampanye anu nyelewengkeun jelema. Jadi jelema secara langsung bakal keluar tidak jalur bener. Kumaha lamun pas lahir budak agor perlu dipicin. Atau bisa jadi akibatnya tuh berarti salah surat Yusuf. Jadi karena bakal mencela Quran. Lain gitu sebenarnya. Kahati nama lamun geus mungkin cerita Nabi Yusuf termasuk cerita Siti Maryam. Karena bakal laki kenapa harus baca itu? Kan di antara hadis Nabi pernah nganjurkeun lain jika ayeuna nya kana ayeuna mah tah haji kita ngajar baheula mah kita ngajarkeun teh ditalar gitu. Nabi ajarkeun ka budak-budak maraneh anak pribadi bahkan mun maraneh boga pengasuh jadi seperti Nabi Yakub boga anak masuk termasuk maraneh boga pagawe di imam wajib ajarkeun surat Yusuf. Lantaran sahawa jelema anu rajin membaca surat Yusuf, Cek Nabi bakal diberi kekuatan batin, kekuatan hati. Kekuatan hati menahan diri tidak berbuat dolim. Istilah nama mual ayat istilah balas dendam. Ini bersih hati kita kasih. Kata hadis soal dibuat di Imam Muslim. Nah ini ngarang kasep. Karena lamun sebutkan secara logika, sebutnya orang Afrika kawin, ada orang Syria. Bisa ngaji surat Yusuf, mungkin ada anak kasihan itu. Nah iya patah salah. Jadi gimana sebenarnya apa? Gimana? Mau berapa dibaca? Mana suratnya berantakan salah? Menceritakan tentang Nuh tanpa melibatkan nabi lain. Tak yoge surat Yusuf. Jadi ia memang diceritakan tentang ayah Nabi Yakub di dia teh, tapi dah lain diceritakan tentang Nabi Yakub hanya keterkaitan sebagai bapa. Jadi istimewanya gitu. Ngaran surat Tobat. Nah itu salah saya ini punya khusus misi untuk orang punya misi khusus hak pulang
anu misina teh kudu dipahami setiap jelema anu berkeluarga. Kudu paham tentang hirup berkeluarga. Jadi lantaran nyaritakeun keluarga. Anu sok disebutkeun jelema anu paribasa di luar dia mau urusan keluarga jangan dicampur. Yang itu seolah-olah agama atau wasiat apalah itu berlaku. Allah Ta'ala irqala Yusufun abihi ya berarti itu ada asyarul kaum. Namun tina permulaan surat mah alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin. Ya. Tilka artinya inilah atau itulah. Bisa. Jadi namun inilah seperti itu. Namun dipraktekkan tilka atau zalikal kitab, tilkal kitab. Tilka ayat seolah lama dipraktekkan inilah dalika inilah kitab. Tilka ayatul kitab bermaksud itulah yang dimaksud ayat-ayat dalam kitab anu jelas. Nyaeta inna anzalna qur'anan arabiyyan la'alakum taqilun. Kami Allah jadi kayak ayat pengertian khusus. Allah teh kan saurang, tapi nyebutna kami. Kami mau orang banyak. Bisa ke paham naon bedana ayat kita, ayat kami. Gak apa. Tah kami teh nurunkeun Qur'anan Arabian. Quran bahasa Arab. Lah, mikir. Kenapa bahasa Arab la'alakum ta'qilun marah marahnya ngagunakeun otak. La'alakum ta'qilun berarti maca Quran teu make otak percuma. Atau maneh kudu sadar maneh teh boga otak. Lamun teu make Quran otak tak berjalan. Ngarah otak maneh berfungsi baca Quran, pelajari Quran. Mun maneh teu pelajar Quran, otak mah aya gunana. Atawa percuma maneh belajar lamun teu make otak. Belajar Quran jadi harus memfungsikan otak. Di antaranya yang harus dipelajari make otak teh nahnu nahmusu alaika. Contohnya yuk kami rek menceritakan kisah ka maneh pikiran otak maneh. Bukan ini ahsanal qasas pang alus-alusna kisah tapi tetap moal nyaho maneh alusna kisah ieu lamun teu make otak teu mikir. Bima auhayna ilaika hadzal Qur'an termasuk anu kami diwahyukeun ka maneh Muhammad di dalam Quran pada surat Yusuf. Wa in kunta min qablihi laminal ghafilin jeung sabenerna maneh teh sebelum ayeuna kuring mere wahyu mah teu nyaho siapa Yusuf. Tah ayeuna maneh bakal nya diceritakeun ke. Jeung maneh belum tahu apa dina hadis sajeuna Al-Qur'an saja Muhammad inna kami mengkono la ta'ala ma kitab wala sholat.
Muhammad mana baheula masa lu sama dibere wahyu teu nyaho kan naon kitab naon salat jadi dia pengertian salah sahijina Quran tersebut harus menyimpan hanya hoax. Jadi geus aya Quran tapi anggar ulun kaya jadi mulai ceritana jadi ceritanya kudu ditarimana ku otak ya. Dimulai ketika terjadi Nabi Yusuf nyarita ka bapana ieu pola nyarita pola Yusuf ya ada kli awi kawana ya abadi jadi bahasa Arab masa kalimat ya wahai ini ara'aitu ahada asyara kaukab abdi teh pernah mimpi nempo 11 bentang ahada asyara 11 bentang ditambah wasamsa wal qamar nempo oke di antara 11 bentang teh aya malam poe jeung bulan berarti 13 keseluruhan rohai itu abdi nempo jelas di sana mimpi teh eta nu 11 jeung nu 2 teh li ka abdi teh siji eta kan mimpinya ada tong dibayangkeun sedih paropai kumaha ya Nabi Yusuf memahami mimpi teh suci bentang bulan dari 11 bentang bulan 11 bentang malam poe termasuk nah eta salah sahiji ungkapan pertamana saya lakukan untuk Nabi Yusuf itu tidak mulai ceritanya seperti itu. Ola apana nu ngomong kana ya bunaya lataksus ru'yaka anaking tong didongengkeun ru'yaka mimpi maneh ala ikhwatika kadulur maneh payahi mulaka kaidan dikhawatirkan ya kita rencana jahat ya payahi mulaka itu bisa jadi dulu mana ayo niat ya rencana jahat tersebut nah bahasa mah yang bahasa kalian persamaan kata nanti makar bahasa kalian inna syaitona lil insan sabab kurang kudu ingat seolah-olah Nabi Yakub ngalengan karena itu ingat ayat setan ingat di antara orang ayat setan lil insan berfungsi atau peran nate terjelema teh sebagai adu musuh mubin jeung nyata sakitu kan berarti Nabi Yakub geus paham naon hatina mimpi Yusuf ya maka geus paham ulah diomongkeun inti maneh kadulur maneh nu 11 urang teh ike bisi timbul di hariwangkeun dina dada dulur teh aya pikiran di dia pemahaman Nabi Yakub pokoknya paham bahwa Yusuf teh kesimpulannya masa depannya bagus itu lah berenang gampang derajatnya sangat tinggi
bulan, panon poe, bentang suci. Berarti Yusuf itu derajatnya seperti apa? Gus bisa meraba lah Nabi Bang Yakub, Nabi. Maka nyarek kayak Yusuf udah nyaritakeun mimpi biasa. Di bab nyaritakeun mimpi ayah. Oke, bakal jawab hari. Nabi dia pernah nyaritakeun. Mun maraneh mimpi. Terus maneh boga pikiran. Ieu impian teh hartina goreng. Tong diomong-omong. Oma tong diomong-omong. Mun urang ieu teh goreng mimpi teh hartina. Tong diomong-omong, ya. Oma tapi cek Nabi geus baca kulhu falak binas. Tiupkeun ka kenca sudah. Tong diomong-omong, tong diingat-ingat, tong jadi masalah, tong jadi problem. Kenapa Nabi nyarek? Ada tanda tanya. Kawas ya, Nabi teh nyarek seperti Allah nyarek ke Nabi Adam. Ketika dicarek jangan coba-coba. Karena baru dicarek, wala taqrabu hadis saja. Tong ada ketan tanggal kai, malah dideketan. Risikona kumaha. Ayeuna urang resep nyaritakeun mimpi geus pupuh mantap ge. Oh, begitu urang mimpi. Bisa ulah diomongkeun mimpi. Kecuali lamun mimpi nak diperkirakan halus, mimpi teh diperkirakan halus artinya baik omongkeun itu pun dengan syarat kudu kajelema saleh. Ulah asa dagangkeun. Omongkeun ka jelema saleh. Kudu saleh. Suksa tuluy ngomong jelema saleh kumaha. Seng pun. Ngan jadilah. Bukan terserah persepsi terserah. Lamun kudu perut teuing ngomong, urang mimpi caritakeun ka jelema saleh. Oke, maka tak jadi Nabi Yakub ngomat-ngomat kamu omat tolong temuin kan di rumah. Nabi Yakub Nabi kan, Muhammad Nabi kan, berarti sarua. Seolah-olah ngagamarkeun tong dicantakeun kalau berarti Nabi Yakub itu apa? Ya, anak yang selain Yusuf itu kurang soleh. Namun disadarkan kan, tapi wa kadzalika yastabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wilil ahadits. Ya mah Allah ka Nabi Muhammad. Tidak kalau Allah ada mimpi kemudian khusus ka Nabi Muhammad ya hebatna bahasa Quran. Tak seperti peristiwana mirip, ngaji maneh Muhammad kan. Nabi di maneh, kurang teh ngajarkeun maneh, termasuk di antara pengetahuan takwil mimpi. Jadi Nabi Yusuf diajarkan, Nabi Yakub diajarkan bagaimana cara mengetahui arti mimpi. Panane ge sarua diajarkeun Muhammad. Wa yutimma nikmatah alaika. Jeung kami ge nyampurna ke nikmat kamane Muhammad berarti tong merasa dianaktirikan lah segala urang mah kitu lah nya. Sarua baheula Yakub nabi rasul, Yusuf nabi rasul anu. Jadi nikmatnya wa ala ali Yakub kakula warga Yakub kama atamaha ala abawai min qablu. Nyampurna kalimat anugerah tersebut, anugerah kanabian jeung anugerah karasulan anu diberikan ka Yakub, diberikan ka Yusuf, diberikan oleh kamane Muhammad sarua. Geus pernah diberikan ka Ibrahim ka Ishak.
bogaan harti sifat basariah, sifat cekurang manusiawi, manusiawi lah. Mun urang jelema iman, supaya pikiran, wah Allah dengan orang beriman bisa diantar. Kadang-kadang, ya godaannya ya. Jadi was-was tersebut ada selalu ada setiap tanda-tandanya gitu. Nah, jadi ulah was-was tersebut ngarobah keyakinan. Berkaitan dengan bentang zaman Nabi Muhammad, ayah salah seorang Nabi, salah seorang Yahudi, ya zaman Nabi Muhammad ya, zaman Yahudi. Ngaranna teh Bustanah, ngaranna Bustanah. Ngahaja-haja eta Yahudi, leungkeun ti Jabir, ya Muhammad akhirni anil kawakib allati ra'a Yusuf anha sajidat. Ye urang Yahudi ngahaja-haja dan tanyakeun muji ka Nabi Muhammad, cing Muhammad terangkeun ka kuring bentang-bentang anu cek Yusuf sujud ka manehna. Asma'uha ngaran-ngaranna, ma asma'uha ngaran-ngaranna bentang tersebut teh naon wae. Yeuna Yahudi salah sahiji lantaran Yahudi teh selalu cari kelemahan. Mun ketika Nabi Muhammad tidak menjawab, bakal kamarnya pun pasu lah pasti gitu. Jadi ngejebak lah. Bahasa kata Nabi SAW saatan falam yujibu bisa itu. Maka Nabi ngadepkan beberapa saat. Jadi bisa jadi ketika nibali ngabetam eureun Yahudi teu nyaho ye. Kan Yahudi waktu apa? Justru saat eta teh turun Jibril mere wahyu. Turun Jibril mere tentang ngaran-ngaran bentang-bentang anu di kaintikeunana sujud. Maka Nabi nanya heula ka si Yahudi, hal anta mu'min in ahbatuka bi asma'iha. Kumaha lamun luhur diterangkeun mana bakal iman moal. Lamun luhur diterangkeun ngaran-ngaran tadi mana iman moal. Naam. Cek si Yahudi lah erek. Cuma kalau cek Rasul ngaran bentang anu 11 teh hartan tori gayal dul kapanat khobis wasab amudan pailat musobih boruk dul farokni dia nur. Maka cek Yahudi wallahi demi Allah Muhammad bener eta teh tapi siapa sih Yahudi. Nah si Yahudi itu pendeta. Jadi namun Muhammad teu nyahoan, berarti palsu nabi. Geus kitu mah tetap bisa. Tapi ketika manehna ditanya tadi, aya sekarang iman, kira mate pikir heula. Tingkat sambeuleuh. Jadi tah bentang nu 11 teh kitu. Dina bahasa Arab. Ya itu jadi perdatan ilmuwan wallahu alam lah. Ya ngaran-ngaran bentang yang 11. Kurang geus apal bahwa Nabi Yakub teh boga anak 12. Maka di dieu teh mengisahkan salain Yusuf sesana kan 11. Kabehna anak Nabi Yakub teh 12. Berarti lamun sapat Yusuf hiji tinggal 11 tah. Nu sebut bentang 11 teh mengisyaratkan anak Yakub anu 11. Samsa panon poe mewakili bapak, bulan mewakili induk.
Jadi geus ayat gambaran karena Yusuf seolah-olah Allah teh merebeja suatu saat bapa maneh, indung maneh, dulur maneh sujud ka maneh. Jadi hari tadi pendapat pokoknya kesimpulan Nabi Yusuf di bawah 10 tahun umur. Jadi di bawah 10 tahun. Jadi sawareh 7 tahun atau orang pasti di bawah 10 tahun atau umur atau secara kesepakatan. Jadi Nabi Yakub geus paham suatu saat bakal terjadi gitu, maka tolong dijatuhin. Aya nu boga pendapat yang salain Yusuf Nabi, tapi teh pendapat itu bisa diakui kebenarannya. Nya dulu jelas nu jadi Nabi mah Yusuf. Dan di Quran ayat kalimat kullu amana billah wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq. Marane kabeh kudu menyatakan diri iman ka Allah jeung iman kana perkara anu pernah diturunkeun ku Allah ka samanya marane. Urang sok dibaca wa ma unzila min qablika dina surat pertama Al-Baqarah. Nyaeta nu pernah diturunkeun ka Ibrahim, ka Ismail, ka Ishak, ka Yakub, asbat wal asbat. Nah, berdasarkan ayat Quran ieu, ari asbat siapa? Cenah asbat teh yang 11 tadi. Waalaikumsalam. Anak Nabi Yakub 11 salah Yusuf. Berarti cenah mereka pun diberi wahyu. Eta nu mengatakan yen anak Nabi Yakub Nabi kabeh itu disebut aswat. Jadi aswat teh enggak sakategori lagi. Tapi pendapat lain fakta sejarah tidak membuktikan bahwa anak Nabi Yakub salayan Yusuf benar. Ya, jadi kembali kan al-wahza lain deui ya. Anu jelas hanya Yusuf menjadi Nabi Rasul saja hanya keturunanna turunan dari icuna mungkin anak itu kagum yuk ayah menjadi nabi ayahnya Rasul. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin. Tadi sebutkeun ingat Quran teh ngarah maneh ngagunakeun otak. Benar tujuan Quran kana pinter. Ya. Tah sebagian isi Quran teh tentang cerita Nabi Yusuf, maka dimulai Laqad kana fi Yusuf wa iwati ayatun. Bener-bener aya di dalam cerita Yusuf teh cerita jeung dulur-dulurna kan kasus mencek urang mah kasus tentang Yusuf jeung dulurna jeung babana. Ayatun kisah ini eta teh ayat-ayat. Ayat teh banyak artina. Salah sahijina ayat termasuk argumen atau dalil atau bukti. Kan sok sebut
kan orang mah kekuasaan Allah gitu kan rata-rata ayat-ayat Allah kekuasaan Allah. Memang betul kabeh kekuasaan Allah, tapi kalau kita jelaskan sudah kan salah saja terbentuk dalil atau argumen atau apa saja pengertian pencerahan dijawab landasan hukum oke bisa. Jadi tak coba pahami Bapak dunia teh ayat untuk siapa? Ketika Anda ditanya, saya bisa jawab. Kenapa? Nih, surat itu. Ketika ditanya, Lisa ini katanya, kenapa ya begini? Orang bisa nggak jawab. Di mana jawab? Kan ayat bicara karena surat Yusuf. Bisa kita paham? Tak dibaca surat Yusuf tersebut salah sahidina eta. Dan kenapa? Ya budak mana gitu? Woi, orang ingat surat Yusuf. Paham, bisa ngajawab. Salah orang baca surat Yusuf hayang kaset. Jadi pameret di kamar-mana ya. Terus nyamuk di kamar aja lagi nyebarkan. Orang sok ngabigo ditanya kenapa? Apa salah penjabaran? Puruna teh dicerna dipahami, ieu kalakang di teangan hasiat nalar. Jadi ketika ditanya orang tersebut bakal nyaho jawabannya karena sudah punya pedoman. Orang oh iya surat Yusuf jadi ayat pedoman, ya argumen. Kudu nama ieu teh minimal untuk semua kepala keluarga. Lantaran surat Yusuf itu menceritakan tentang kehidupan dalam keluarga. Jadi harus dipahami teh. Ngarah barisa jadi kepala rumah tangga. Lantaran di rumah ayah bapak, ayah anak, ayah indung berkaitan nanti. Ya. Di antaranya qalu ya Yusufu wa akhu ahabu ila abina wa inna wa nahnu usbatun inna abana lafi dolalim mubin. Coba perpikiran kumane sama Allah ketika ngaromong berarti dulur teh ngaromong la Yusufu ahabu Yusuf mah paling diberikan cinta ke bapak atau bapak teh yang teh ka Yusuf yang bisa segala macam Yusuf segala macam ini eta cek 11 dulu wa nahnu usbah para anak beda seru anak ngaromong gitu kamu beda nangga tapi kenapa bapak itu Yusuf segala dengan Yusuf pak Yusuf tapi kan nanti mana kulit acan macam-macam maka cek 11 bapak orang bisa berberi salah seru aja gitu kan satu orang bapak pasti muasar ke anak demi Allah jujur paribasa mama sarwa mama jangan lah mau bohong Quran pedoman yang mengikuti bolehnya kulah besar terus terang muasar kalau kumagi tapi lamun bentuk timbangan bisa jadi jenis-jenisnya pasti besar kalau kumagi apa kurang salah lagi kadang-kadang salah sahijina ada sesuatu di luar kendali orang ketika si A ngomong orang teh hayang nemalah jeung bager orang teh serang teh tapi ketika si A ngomong orang teh hayangnya takut teu bisa dimungkiri bawa batang ya sering mana ngerti jadi itu kurang jujur harus tahu iya mesti kekurangan gitu ya satu kenapa ayat adu sebut nate biologis ketika Nabi ngadua diceritakan Nabi salah sahina ceritakan abdi berbuat ini ya itu disebutkan memang kan diceritakan Nabi teh mengajukan sebelum ngadoa sebelum ngadoa diceritakan pribadi kemampuan diri seterusnya hada mas tapok ya Allah tak teh anu abdi mampu lu abdi mampu
tapi abdi nyupunkeun abdi teu mampu mah abdi tong disalahkeun tong dituntut harus berbuat adil da abdi teu mampu. Seseorang adanya nabi naon kan dari tanda tanya eta jelema sahabat teh bapak mana nabi teu adil kenapa nabi sampai mengajukan ulah disalahkeun abdi ketika abdi teu bisa berbuat adil. Sahabat tetap mana nabi teu adil kok nabi masa mundurna teu adil di hadapan Allah teh. Sedangkan sahabat bingung. Cek kurang mah lebah mana nabi teu adil semua surut pasti adil. Tapi kenapa nabi salah? Maka nanya aja Rasulullah cek abdi kebingungan, rumah sa abdi ngintip lah cek urang mah cerita nabi. Kenapa itu? Cek nabi urang rumah sa boga pemajikan banyak. Tapi bogoh mau bisa bagi rata. Jelas? Wah bisa bogoh kanu ieu sakian, bogoh kanu moal bisa. Nggak bagi biasa bisa bae rata, tapi bogohna moal bisa. Jelas? Tak ieu teh kudu paham sifat jelema. Tapi jelema ayeuna teu jujur. Nah kenapa hayang kawin? Oh ya hayang deui kawin. Da geus kolot jujur lah. Urang mau dipaksa harus teu bisa. Da maneh ge awewe pasti aya nu ngorangan banget. Mau ngomong gue. Jadi ada perkara di luar kemampuan urang. Salah sahiji contoh secara teori medisme segala sesuatu dikendalikan ku otak belakang. Segala sesuatu harus dikendalikan ku otak belakang, maka orang bisa mengatur. Seperti terjadinya hayang isi segala kual bisa. Da eta mah aturan program tubuh urang di luar otak depan. Nah, eta jadi kemampuan. Tak iya oge urang kudu paham. Ya, urang sok duduk ka kolot. Gak ada bapak ya tidak emak ya. Kenapa? Justru ada perkara yang tidak mampu. Kadang-kadang teu mampu teh berpengaruh kana perilaku. Maka Allah ngajarkeun waqur rabbil harhuma kama rabbayani shaghira. Pangmentakeun hampura bapa maneh. Naon panu salah? Ketika bapak inung loba salah teh kuduna dipangmentakeun hampura ka Allah lain di ka hiji. Ari urang diprotes di ka hiji. Adil mah kata persis tah ieu keluarga anak teh akan terjadi kecemburuan. Paham lama ada dan berarti namun dewasa mah orang harus sadar berbuatlah seadil mungkin. Maka Nabi pun walaupun lebih cinta ka Siti Aisyah tidak mengurangi hak lain. Pan hari urang walau nyadong teh parana pangkolongan eta panglilana eta. Kali itu maka ada salah satu kasus Halimah salah seorang istri Nabi cek Halimah ya Rasulullah abdi tak apa lamun hasrat anjeun ka kudu sudah berkurang dan rumah satu geus kolot. Naon we salat? Ya Rasulullah abdi rumah satu geus kolot abdi apa mun anjeun hasrat ka diri abdi geus kurang secara biologis. Kusaban kitu geus pamikiran abdi. Lamun abdi boga jatah satu tim dikeun ka Aisyah. Coba bisa begitu lah. Orang kan tidak menerima nukieu teh. Kok gimana eta? Gara-gara ham Jadi orang harus paham ketika orang jadi orang tua bahwa anak pasti berbeda. Kedua, kalau orang jadi anak, belum ngerti bapak jarang ada yang mampu. Gitu. Nabi saja, oh gitu kan. Nabi ketika berhadapan jeung biologis, bisa. Nggak orang ya bisa. Budak teh kasep, budak teh hidung, budak teh kan itu Allah cipta. Maka semua bereaksi beda.
budak boga karakter, lu loba ngomong, lu terang ngomong, lu macam-macam, pasti reaksi orang beda. Moal bisa terkendali. Suatan. Nepikeun ka parah-parah nate tuluy Yusuf. Ayeuna mah parehan ya Yusuf. Singnya. Boga pikiran siga mun Yusuf ya pasti rasanya. Nah, au atrihu ardon ada orang piceun lah diasingkan orang asingkeun ka mana we jauh ya qul lakum wajah alikum lamun eueuh Yusuf maka bapak urang teh beungeut teh bertanya hal dalam hati ya hanya anak pasti ka urang teh eueuh Yusuf ya nah wa taqulu min ba'di qauman sabila namun geus eueuh Yusuf mah ayeuna kurang-kurang soleh kenapa tak ada problem dan orang cek kasarna saja orang berbuat macam sama semua kita amarnya makanya bakal maju tuh punya anak lantaran mana lagi mengakui ada hal istimewa di Yusuf satu kepintaran kedua secara fisik pinter ongko kasep ongko fisik memang ditambah tak ngalawan tak kolot segala sesuatu harus ada pertimbangan kolot jadi banyak menonjol jadi cek kasarana tidak ada alasan kumaha alasan mengkasuskan Yusuf muncul orang mengadu ke Yusuf supaya dianggap salah kulokan abdi orang nggak bisa wae ma si anu teh kieu akhirnya si mate ngewak ka si eta ma bapak akhirnya jadi si Duda bingung lebah mana Yusuf goreng mah ya, jadi jalan geus sepaehan gitu terus itu mah Yusuf kurang tinggal jadi masalah ya udah. Kalau qailun minhum aya pendapat di antara sekian orang 11 tadi. Ngomongna kieu lah tak tuluy Yusuf. Cek urang malah tong aya teu kali baehan. Berarti masih ada hati kan juga harus satu baehan. Itu kita teh. Urang moal tega lah moal ada pendapat. Kan? Cerita kurang lagi sangat pendapat. Ayeuna mah kieu wa alquhu fi goyabatil jub. Ayeuna mah urang abuskeun we goyabatil jub. Jadi sumur liliwatan. Sumur liliwatan. Ieu lamun mun urang masak nyieun musala, parkir musala. Aya cai. Nah, jadi di daerah Batur ayat tempat paragi istirahat ayat takakai ayat saung maka jelema tersebut seorang ngajariah nyeun sumur lantaran paragi rata-rata jelema teh sok istirahat di lamun urang mah baheula teh aya PR apa PR rata-rata jelema sok jeung di PR maka ayat cai ayat tajud loba lah tempat-tempat khususnya disebut nanti sumur liliwatan dengan harapan ya tak itu bagus siaroh jika suatu saat orang ngapagi usaha we nu ngaliwat dia menangka solusi ya jelema urang berharap kan lamun Yusuf di dinya sedang teh sumur mainan geus nyaho lamun Yusuf dijatuhkeun ka dieu teh moal bisa naik yakin mau bisa naik tapi mau bisa baik di lantaran sekian jerona ketinggian sekian abuskeun oke guys suatu saat bakal aya jelema kadinya ngaliwat pasti nimba pasti ngalacai pasti Yusuf aya tuh pernah kita waal tuh maka bagus ya sebagian orang yang berjalan menyimpang dirinya in kuntum fa'ilin namun maneh kudu teuing hayang menganiaya Yusuf seperti itulah kamu dipaehan teuing cek sawareh anu berkata ieu teh Bunyamin anak adina Yusuf cek sawareh salah tapi anakna layak disebut Yahuda sabab Bunyamin di bawah Yusuf pasti umurnya masih kecil ngomong jadi ketika manehna ribut ngomong-ngomong ieu teh ternyata
anak-anak hidayah jeung anak-anak disumpah juga. Jadi mulai sebutnya anu musyawarah masa kurang kurang lebih. Lebih kuat dua pendapat anu ngomong dia teh Yahuda. Jadi ngaran Yahuda, lain Yahudi kebangsaan. Jadi menjadi orang mah dia gak gambarkan sejahat-jahatnya orang ketika papanggih jeung adik-adik atau dulur masa kecil pasti hatinya seperti pendidikan. Ayo kita pojok atau bunuh di asongan dulurna pasti mah sampai kira-kira setidaknya terbuka. Dan salah satu harus dipelihara hubungan silaturahmi itu. Menjadi orang mah bekas-bekas data-data di hati teh ulah narikeun ka hilang. Iya ulah narikeun ka hilang maka harus istilah jelema ayeuna mah setiap keluarga itu harus masing-masing bisa menanamkan pesan. Ya. Ayeuna urang geus gede kieu-kieu kan tapi urang ingat jeung si anu jeung adi juga kita ceuk mengkur budak aya kesan kitu. Ulah narikeun ka tempeng wae teh jauh itu ieu. Eueuh kenangan itu. Maka jadi semakin jauh berubah. Maka tadi loba pelajaran pedoman dina cerita Nabi Yusuf. Maka sanggeus ada keputusan kurang menghadap ka bapak. Qalu ya abana malaka la ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lanasib. Arsilhu ma'ana godan ya tawayal wa inna lahu lanasib. Itu kurang bapak. Naon alasanana anu merasa bapak tidak merasa aman lamun Yusuf dibawa urip ka api. Naon alasanna bapak curiga wae hariwang wae mun Yusuf ku api dibawa urip. Padahal kalaupun ada hal-hal anu bahaya Yusuf kan abi bakal mata. Lana nasibun pasti ada bakal kaadi mun kudu kieu ulah kieu kudu kieu ulah kieu. Jeung bapak nyaho abdi teh sebut tak geus gede geus dewasa jeung geus berpengalaman. Padahal geus dewasa geus di atas umur sekitar paling panghandap mah kurang lebih lah. Lamun Nabi Yusuf sekitar 10 tahun berarti mana sekitar kana antara 12 tahun. Sudah mendekati berarti pang gede kan kumaha. Pang gede kira-kira sabaraha tahun berarti. Arsil ma'ana gona abdi nyuhunkeun lepaskeun Yusuf teh tong dipingit wae lah isukan mah. Tong dipingit segala dengan ulah Yusuf ana oma teh ulah. Lucuk urang mah bebaskeun sina ulin jeung abdi sarea yarta wa ya'ab. Yarta ya'ab teh nyata ulis untuk urang kucing-kucingan lah lompatan lah segala macam. Ya, yarta ya'ab. Jadi yarta teh artina ulin anu menggunakan fisik lebih dominan fisik mencoba model balap lompat ya. Nah, lamun yarab mah kelincahan fisik. Tadi aya kekuatan fisik, aya kelincahan fisik. Yarab kelincahan fisik, yarta kekuatan fisik. Jadi istilah lagi geus ngandung pengertian gitu. Geus ngandung makna. Wa inna lahu lahafidun abdi sarea nu baris ngajaga Yusuf tong hariwang bapak. Kau dijaga diasuh. Eta cek bapana ini layah zununi anta dahabu bihi. Sabenerna kuring teh gede ting hariwang, gede ting kamelang, gede ting kasieun. Lamun teh mah Yusuf dibawa ku mani. Terang-terangan. Nah, awak hopu ayak pulahu tiba kuring teh hariwan dan nya memaraneh teh kadang-kadang sibuk kuring tara makan dulu.
urang sorangan mun keur urip tah nu penting keresep we kan gitu lantaran mareh mun keur urip tah manghatikeun kasih pasti tinggal kesenangan sorangan maka di urang kan loba keur urip si anu kamana eueuh kok gitu oh dah ai keur urip mah terus uring teh sok sieun maneh keur jog-jog uring teh jadi pokok Yusuf pokoknya jadi momen Yusuf tersebut sampai terjadi di kerekam ku serigala bilang terjadi ku serigala wa antum ahum gopur bare-bare dalam keadaan sibuk masing-masing keur uling keur ucing-ucingan keur boro-boroan maneh moal nyaho mun terjadi Yusuf di hewan serigala ya omongan dia ku salah satu kenapa dan bagai apa mau mana ke alutnya kir sok sieun Yusuf maneh lengah kabogohan ada maka sanggeus mengembangkan kahariwang ya jigbe maneh penasaran mah gitu aya dia seperti dia cerita mah Nabi Yusuf kan ngomat minta janji segala macam lah sebagai bapak warisnya. Maka ketika Nabi Yakub lebih banyak cerita teh malah lebih banyak cemburu nak gitu. Nyaanya lagi Kak Yusuf kau urang omatullah anu begini gede cemburu teh barudak Walau dahabu bihi wa ajma'u ketika mana aridit sepakat ngumpul maka ajma itu berkumpul salah ayat ja'aluhu qiyadun tujuan sepakat dan amuskeun kana sumur. Nah, jadi anu perbuatan wa auhayna ilaihi ilmu Allah bercerita wa auhayna kami seu Allah ilaihi tak ieu tanda tanya anu jelema ilahi teh ka Yakub atau ka Yusuf. Kalau ieu teh kata ganti kami ngawahyuan ka manehna cek urang Sunda mah la tunabbi annahum suatu saat pasti kuring bakal ngabejer beaskeun kisah di amrikin rek dibongkar rahasia nu budak anu 11 nu 8 nya disebutkan yang itu ikut seseorang Naftali itu ikut dantan leutik keneh dari luar leutik keneh nu hidup berarti sekitar 20 tahun Allah nyarita kieu nah Allah nyarita teh kaya atau kaya kami rek membongkar di amrihim tentang kalakuan baranehanan kalapan ada wahum layaskurun dalam keadaan si tetapi tidak sadar ya atau lagi harusnya mana nama pada saat mengerjakan nganiaya Yusuf rebut itu sadar mana bakal suatu saat perbuatannya akan terbongkar artinya jelas renang jadi gambaran bahwa setiap orang berbuat jahat pasti dalam keadaan tidak sadar pun suatu saat kejahatan bakal terbongkar. Maka Nabi komentar begini la yasruku sarikun wa huwa mu'minun wa la yazna zanin wa huwa mu'minun wa la yaqtul qatilan wa huwa mu'min. Mual mungkin jelema maling dalam keadaan iman. Mual mungkin jelema judi dalam keadaan iman, mual mungkin zina dalam keadaan iman. Maka dia harus hati-hati berarti hati nanti iman dalam keadaan iman. Lain iman leungit. Tapi kenyataan kurang no iman maling, no iman zina, no iman ngabunuh. Ieu kenyataan cek kurang lapangan siapa muslim we membunuh. Padahal cek moal mungkin jelema membunuh dalam keadaan maka hati nanti iman sedang aktif. Maka cek ulama ayat disebutkan iman itu hidup dan mati. Ada cek ulama kurang sare jeung nyari. Ketika tidur rawan aya nu maling kabogohan mata. Nah,
target program kurang teh jangan sampai iman kurang pae. Lamun iman kurang pae atau sebut teh sarek saumur cek Imam Ghazali apa bedana jeung mayit hirup. Jadi cek Imam Ghazali mah kam minan nasi mayitun hayatun. Kebanyakan jelema teh mayit hirup. Mayit hirup. Jom. Tadi artinya teh setiap jelema anu berbuat jahat salah pokoknya pasti imannya itu sedang tidak aktif, sedang off menjadi. Kenapa tanda pasalana eta? Ya, kenapa iman bisa off? Kenapa iman kuat? Nah, supaya iman hidup dibuatlah program. Supaya iman terus nyari terus hidup dibuat program. Di antaranya aya bentuk perintah, aya bentuk larangan. Iman itu bukan pekerjaan. Iman hanya orang tahu aya Allah sudah. Seperti itu. Orang tidak ada janji Allah ngasih ke surga kamu salah. Terus janji Allah ngasih ke surga kamu puasa. Kamu iman. Allah mana iman sudah calon masuk surga. Tapi harus hidup iman. Jadi cara menghidupkan nanti ya ada cari ayat perintah, ayat larangan, ayat wajib, ayat mode minimal sholat 5 kali. Itu teh pikir menjaga supaya iman tetap hidup. Jadi lamun tetap hidup mual mungkin terlibat. Kurang gue sholat berkali-kali anggar ibadah Allah. Lalu anak. Nah, ya. Jadi mereka teh seolah-olah sedang tidak iman. Tapi sadar suatu saat bakal kami ya gitu, maling pada sampai aman kan, di mana kayak gitu kan, aman lah, aman. Karena suatu saat bisa kayak gitu lah, semuanya. Isi yang kurang jelas. Wa azma'u ayaj'alahu fi goyabatil juz. Wa azma'u ta ayat kalimat azma'u azma yuzni ijma. Nah, cek santri. Maka diulang ayat apa istilah ijma. Azma'u ngumpul masing-masing mengeluarkan pendapat. Ketika ada kesimpulan disebut ijma. Jadi azma'a yusni isma. Rumusnya kayak gitu lah. Jadi menjelaskan ngumpul ngumpul masing-masing cekuran musyawarah lah. Nah, ketika ada kesimpulan disebut ijma. Atau kayak ijma para ulama itu kesimpulan. Ini kalimat azma. Mudah-mudahan puasa khusus saja dari penampilan Allah. Saya kalam saling warahmatullahi wabarakatuh.